Bismillahirrahmanirrahim. Faksironna mangka nyeureurkeun sanyana anjeun binuni taukidil khofifati. Faksiron min dikriha nyeureurkeun sanyana anjeun binuni taukidil khofifati kalawan nganggo nun taukid khofifah. Min dikriha tina nyarioskeun kalimatul Islam. Aya kalimatul Islami tegesna kalimahna Islam. Bil adabi kalawan adab tata krama. Aya ma'al adabi tegesna sartana adab-adaban allati anu zakaro anu parantos nyarioskeun hakana itu lati sal kaumu kaum. Wahada sareng ari ieu teh syuru faksironna syuruun eta syara samaha muga ngamurahkeun minhu ti musannif samaha muga ngamurahkeun ka musannif sallallahu Gusti Allah taala bari maha luhur Allah fi panit tasawufi dina fan tasawuf alladzi anu huwa ari itu ladzi hayatul qulubi eta hirupna pirang-pirang hate. Jadi ilmu tasawuf mah ngatur naon hate. Rottaba nartibkeun musannif hu kana itu adab ala ma'rifati aqaidil imani kana nganyahukeun pirang-pirang aqaid iman. Di annahu karna saesna kalakuan sareng tingkah la yumkinu muaqongan naon asairu lempang ilallahi ka Allah taala bari maha luhur Allah illa ba'da ma'rifatiha kajaba dina sabada nganyahukeun itu aqaidul iman. Jadi ketika urang rek ngaos ilmu tasawuf usahakeun ngaos heula ilmu tauhid. Ulah ngaos ilmu tasawuf langsung tapi teu acan ngaos ilmu tauhid. Jadi tetap ilmu tauhid heula udah diaos. Bade ngaos ilmu naon wae? Bade ilmu fikih, bade ilmu tasawuf, bade alat bilaghah, sorof, tetap kudu diawali ku ngaos ilmu tauhid. Musannif beres ngabahas ilmu tauhid, ayeuna musannif bade ngabahas ilmu tasawuf. Wa haddu tasawufi sareng ari hadna tasawuf ilman eta ilmu huwa ari itu ilmun eta ilmu biusulin kalawan pirang-pirang pokok yu'rafu anu dikatahui di kalawan itu ilmu naon salahul qalbi maslahatna hate. Jadi urusan bab hate bab tasawuf mah wasairil hawasi sareng sasesana pirang-pirang anggahota termasuk ngajagi anggahota. Wa amalan sareng ngamalkeun wari itu amal al akhdu eta nyandak bil ahwati kalawan nu leuwih ati-ati minal ma'murati nyatana tina pirang-pirang nu diparentah ngalaksanakeun parentah Allah ge api dina bab tasawuf mah. Wastinabil manhiyati sareng ngajauhan pirang-pirang anu dilarang. Wal iktisaru sareng ngaringkes ala daruriyati kana pirang-pirang daruriyah. Wal minal mubahati tina pirang-pirang anu mubahah. Wa yuqalu sareng dicarioskeun wa ari itu tasawuf ajidu eta tayeng pisulukin dina ngambah ila malakil muluki kana malakil muluk. Wa yuqalu sareng dicarioskeun wa ari tasawuf ibdul hawasi eta ngariksana pirang-pirang panca indra. Wa muraatul anfasi sareng ngariksana pirang-pirang nafsu. Wal makna sareng ari maknana mutaqaribun eta anu silih deuketan antara hibdul hawas muraatul anfas. Wa ghayatuhu sareng ari antekna ilmu tasawuf salahul qalbi eta maslahatna hate
urusana ilmu tasawuf matikeun kamaslahatan hate wasairil awasi sareng kamaslahatan sasesana pirang-pirang anggahot panca indra di dunia wal fauzi sareng bagia bi a'lal marotibi kalawan pangluhurna pirang-pirang martabat fil uqba di akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nah, gitu. Bagia dunia akhirat. Wa mauduhu sareng ari maudena itu ilmu tasawuf al akhlaqul muhammadiyah. Eta pirang-pirang akhlak anu bangsa Muhammadiyah bin haitsu tahalluq tina sakira-kira berakhlak biha kalawan itu akhlak. Wa'lam sareng kedah terang anjeun anna tasawufa kana saya sunat tasawuf bi maknal amali eta kalawan makna amal. Wa ari itu tasawuf at-tariqu eta teh tariqah. Tasawuf teh tariqah. Wa amma syari'atu sareng anapun ari syariat bahya mangka ari itu syariat al ahkamu eta pirang-pirang hukum allati anu warodat anu datang itu ahkam anis syari'i ti Allah sareng ti Rasulna. Al mu'abaru anu dibahasakeun naon anha itu al bidini kalawan agama. Wa ammal haqiqatu sareng anapun ari hakikat bahya mangka ari itu hakikat asrarus syariati eta rahasiana pirang-pirang syariat. Jadi mapainya malah pagedang teh ulah langsung kana hakikat. Kudu melalui heula naon syariat. Wa natijatu tariqati sareng ari natijahna tariqah bahya mangka ari tu natijah ulumun eta pirang-pirang ilmu wa ma'arifun sareng pirang-pirang ma'rifat. Tasulu anu hasil itu ulum sareng ma'arif likulubi salikina kana pirang-pirang hatena anu ngambah kabeh ba'da sopa ihadina sabada bersihna itu kulum min kadaroti tobai tina kokotorna pirang-pirang tobeat al basyariyati anu bangsa kemanusiaan ku ngaji ilmu tasawuf supaya ngebersihkeun kokotor tobeat manusia nu aya di diri urang. La wala syai'a sareng teu aya naon-naon eta tetep aqrabu anu leuwih deukeut di sopail qalbi kana bersihna hate min kasrati dzikri la ilaha illallah tina nyeureurkeun dzikir lapad la ilaha illallah ma'al adabi sartana adab kan aya dzikir ngan saukur lisan tapi teu nganggo adab tata krama. Supaya zikir urang tepi ka Allah gampang ditepikeun ka Allah tegasna urang jadi jalmi anu ma'rifat ka Allah maka zikir eta kedah nganggo adab tata krama. Alati anu zakaro anu nyarioskeun hal itu lati saha Allah ahlullahi ahlina Allah radhiya muga bikaridho Allah Gusti Allah taala bari maha luhur Allah anhum itu ahlullah wa mata taraka sarang kira ninggalkeun saat taroha atawa kanu pangseueurna itu Adam udah jauh alaihi kaitu si jalma nyaeta si salik ya naon alwusul tepi ila matlubihi kana anu disupri ku itu si salik. Wal adabu sareng ari adab-adabana ima qobliyatun eta boh qobliyah wa ima musahabatun sareng boh musahabah wa ima ba'diyatun sareng boh ba'diyah. Wal qobliyatu mangkari qobliyah ayyujadida eta yen nganyar-nganyar si jalma at-taubata kana taubat. Jadi sebelum dikir teh urang kudu taubat heula ka Allah eta qobliyah. Lima tina perkara waqa'a anu tumiba ti dina itu ma minal mukhalafati tina pirang-pirang anu wilayaan tobatan lisan urang, tobatan soca urang, tobatan cepil urang, tobatan panangan jeung sampean urang sebelum urang ucapkeun zikir ka Gusti Allah ku seueurkeun ngeureurkeun maoskeun istighfar.
awil khawatiri atawa pirang-pirang kereteg arrodi ati anu goreng wa ayat atau haro kereteg urang nu goreng hasud dia ujub sum'ah takabur leungitkeun dina hate urang eta sebelum urang zikir ka Gusti Allah ngucapkeun sebelum ngucapkeun la ilaha illallah wa ayat atau haro sangyeun ngabersihkeun si jalma minal hadasi tina hadas berarti gaduh naon wudu kada gaduh wudu wal hubusi sareng najis bisi aya dina anggota badan urang najis bersihan kurang wa ayat wajah sareng yen madep si jalma ilallahi ka Allah taala bari mahalur Allah bi rabbatin kalawan resep yasula karena supaya hasil lahu pikeun si jalma nyata si salik naon al jam'iyatu jam'iyah bi dzikri dina zikir wa yastaghfiru sang yen minta hampura si salik Allah ka Allah taala bari mahalur Allah bima kalawan perkara tayasaro anu narima gampang itu mah bi ai sigotin kumaha wae sigatna kanas anu bukti itu mah sigatna mah kumaha wae takbir istighfar rek nu gampang astagfirullahaladzim wa atubu ilaih tawa astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih atawa astaghfiru rabbakum innahu kana ghafar eta jadi isina naon teh taubat teh usahakeun sesuatu anu matak keluar tina aturan syara tinggalkeun kretek-kretek anu goreng tinggalkeun bersihan kurang tuluy tina hadas tina najis tuluy padepkeun urang diri urang ka Gusti Allah teras nyeureurkeun maca naon istighfar kalawan bima tayassara istighfarna nu mana wae urang hafal wa yusalliya sajabat tidinya salajenna sataacan dikir teh wa ayusalliya sareng yen maca shalawat si salik ala nabi ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadzalika etanya kitu di wa yastaqbila sareng yen madhab si salik geus beres maca shalawat kakara madhab ka mana al kiblata kana kiblat padepkeun badan urang kana kiblat di annaha karena saesna itu kiblat afdalu jihati eta pangutamina pirang-pirang jihad sabab teu aya anu paling utama jihad afdal jihad itu adalah jihad naon kiblat wa yastadiro sareng yen ngahadirkeun si salik syaikhahu kaguruna salik liyakuna karena supaya bukti itu syaikh Ropi kohu eta teh baturna itu si salik pisairi dina lempang. Bahkan lamun bisa mah aya guru urang nu barengan ke urang ketika urang rek zikir ka Allah. Sumaya syara'u teras tumandang si salik pidikri dina dikir. Eta azab adaban qobliyah sebelum naon zikir. Kartos teh. Jadi adab-adaban sebelum zikir. Qobliyah teh kan sebelum teh nya sebelum teh naon teh qobliyah teh nyiapkeun bahasa. Jadi adab-adaban qobliyah atanapi sebelum naon zikir. Hiji naon? Hiji urang kudu nganyar-nganyar naon? Tobat tina mukhalafah. Atanapi tina kretek anu goreng. Tuluy ngabersihkeun tina hadas. Tuluy ngabersihkeun najis, tuluy madhab ka Allah subhanahu wa ta'ala. Tuluy maca istighfar, teras maca sholawat, teras madhab ka mana? Ka kiblat. Eta adab-adaban sebelum naon? Dikir. Bahkan leuwih utama mah cenah ketika urang bade ngalakukeun dikir teh kudu aya nu ngabarengan guru urang. Hartos teh anu nuntun, anu ngabimbing ka urang ketika urang zikir menuju ka Allah. Taqarrub ka Allah. Eta adab-adaban qobliyah. Wa ammal adabu sareng anapun ari adab-adaban al musahabatu anu musahabah. Lahu pikeun salik ayeuna adab-adaban musahabah. Payas tadaro maka lamun ngahadirkeun salik maknaha kana maknana itu lapad la ilaha illallah ijma'lan kalawan jumlahan. Wa ayu haqiqa sarnian nganyatakeun si salik al hamzata kana hamzah wa yamuddu jeung manjangkeun salik alifat kana alif lamadan lain manjangkeun mutawasiton
anu mejeuna. Wayab tahu jeung matahkeun si salik atawa si zakir teh nya biasa si zakir teh anu zikir. Ha a ilaha kana hana lapan ilaha patatan kana patah kopi patan anu enteng. Wayamudu sareng manjangkeun si zakir atawa si salik alif Allah kana alif nalapan Allah wa alifa ilah sareng kana alif nalapan ilah madan kalawan manjangkeun tobian anu mad tobi. Wayati sareng ngadatangkeun si salik bil hai kalawan nganggo ha minallahi ti Allah. Dina lapan Allah wayakipu sareng ngadago si salik alaiha kana itu ha na lapan Allah wayad kura sareng yen dikir itu si salik himatan kalawan himah wa quwatan sareng kekuatan wa ayyakuna sareng yen bukti naon dikruhu dikirna itu salik rogbatan eta anu resep fi mardatillahi dina karidon Allah wa mahabbati sareng cinta ka Allah wa imtisalan sareng turut li amrihi kana parentah Allah la riyain lain dia wala sum'atin lain jeung lain sum'ah wala li amri dunyawiyin jeung lain karena urusan dunia au ukhrawiyin atanapi urusan akhirat. Wayan pasar yang ngeuwekeun salik al aqwana ka makhluk min qalbihi tina hatena salik li anna mulahadata syai'in kana saesuna mulahadah na hiji sesuatu min hatina itu aqwan tiun eta anu megatkeun anillahi ti Allah taala bari mahlur Allah. Walaula alna li syaihin jeung lamun teu aya saesuna pikeun guru madkhalan eta tempat asup bisairi dina leumpang ma sagu maka moal ngameunangkeun itu si jama-jama si aqwan lau kasalik mulahadatahu kana mulahadohna si salik atanapi ngalirikna itu si salik bi halil bidayati dina tingkah na bidayah wa yajlisa sareng diuk si salik kajulusihi seperti diukna itu si salik atawa si zakir bi tasyahudi dina tasyahud illa li ta'abin kajaba karna capek paya juju maka menang naon atarabu sila wayang mado jeung yen meremkeun itu si dakir atanapi si salik ainaihi kana dua panona itu si dakir bi anna lahu karna saesuna itu si yagob madu ainaihi taksiron eta tetapak pitan wiril qalbi dina caangna hate wayab tadi ajeng yen ngamimitian si dakir bila min jihatil yamini kalawan teu tina jihad katuhu wayar jeung balik si dakir bi alahin bilahin kalawan bila kalawan lapadla min jihatil yamin ti jihad katuhu wayar jeung balik si salik bilahin kalawan padilahin wayatamu jeung untungan si salik billahi kalawan Allah jihad yasari kana jihad mukenca musyiron barina anu isyarah ila qalbihi kana hatena itu si dakir baida aroda maka di mana-mana ngamaksud itu si dakir khotamatan nungtungan si dakir adikro kana dikir khot mahu kana nungtungan itu dikir bi Muhammadur Rasulullah kalawan Muhammadur Rasulullah. Taya adab-adaban naon musahabah tadi mah sebelum zikir ayeuna mah ketika naon zikir. Hiji ngahadirkeun maknana ijmalan. Makna ijmalan teh berarti la ilaha illallah teu aya di pangeran anu hak ditaati parentah sareng laranganana kajaba Gusti Allah. Nganyatakeun al hamzah manjangkeun alif la ilaha lam dan mutawassiton la ilaha wa patahkeun saihana la ilaha fathatan khabibatan la ilaha wa yamudu alif tuluy panjangkeun sinaona si alifna la ilaha illallah
kalawan madnaon tobi'i tuluy la ilaha illallah datangkeun sinaona hakna illallah gitu kan nya wa ya'ti bil ha'i minallah la ilaha illallah hakna ayanya tuluy cicing wa ali wain kuro pikir sungguh-sungguh kuatan wa ayakun dari robatan bari dikir nanti ketika tanamkeun dina hati urang teh cinta ka saha ka Allah jeung hayang meunang ridona Gusti Allah jeung karena turut urang ngalakukeun dikir teh karena parentah Allah lain riyain lain riya lain sum'ah lain karena urusan dunia dikir teh lain karena hayang beunghar atanapi bahkan lain karena urusan akhirat karena Allah hartos teh bahkan ngeuweuk awayan al-aqwan bahkan makhluk teh leungitkeun gitu leungitkeun pohokeun keur dikir kitu mah ka sasaha ge ka makhluk kana hutang komo naon poho kitu nya ka lanceuk ka adi ka dulur ka salaki ka pamajikan ka babaturan ka induk ka bapa ge kadang dileungitkeun pokona mah urang jeung saha jeung Allah min qalbi li anna mulahadata syai'in sabab ngalirikna sesuatu eta teh matak megatkeun ti Allah sok al qalbu wahidun lamun hate urang teu fokus kana hiji perkara berarti bakal belok sabab hate manaon wahidun al qalbu wahidun idastagola an syai'in saqatoan didihi di mana katu ku hiji perkara makarang saja itu kan ras saatosna kitu calik sapertikeun calikna posisi naon tasyahud nya jadi alusna dikir teh posisi salik kumaha tasyahud kajaba capek cangkel ieu lamun teh mah posisi tasyahud lami teuing mah maka tiasa paya juju atarabu maka meunang naon sila cenanya tuluy peureumkeun panon li anna laut asiran pinadir sabab peureumna panon eta teh mata caang hate itu nya tuluy ngamimitian jihad yamin gitu kan la tah kanya ieu katuhu kanya la nya bila teh jihad yamin waju biilah la ilaha tungtungan jihadil yasar illallah harus tak la ilaha illallah berarti la kakatuhu ilaha di tengah illallah ka mana ka kenca kartos teh dak sok kitu nya dikira la ilaha illallah la ilaha illallah gitu kan ayo kieu la ilaha illallah kartos teh bari isyarat kana hate baida aroda kota madikro di mana ngamaksud kana dikir kota madikro mah bimun tah jadi ketika urang geus misalna urang target dikir teh geus magrib teh 100 misalnya nya atawa 33 lah nu biasa tah ketika beres la ilaha illallah tungtungan kulapan Muhammadur Rasulullah kartos teh jadi ketika urang rek ngaisyarahan bahwa dikir urang terek di ek beres sadang geus meunang target 100 1000 atanapi geus meunang 33 maka ditungtungan ku lapat Muhammadur Rasulullah eta adab musahabah bidikri wa amal adabu anapon ari adab-adaban ayeuna adab-adaban sabada naon zikir wa amma adabul ba'diyah sareng anapun ari adab-adaban ba'diyah pa inau kana saya sudah sidakir atawa salik sidakir yaskutu eta repe sidakir wa yaskunu sareng tenang sidakir bi khusyuin kalawan khusyuk geus beres dikir teh nya tenang cicing heula kalawan khusyuk fa innal dzikri karena saya sunah eta tepikeun dikir waridatun ari aya pirang-pirang waridah taridu anu datang itu warid ala qalbi dzakiri kana hatena si dzakir walayat amakan ujung teu kongang naon al waridu warid minal qalbi tina hate illa bidalika kajabaku tu yaskutu jeung yaskunu tuh dicicing heula tenang heula
Faida kana maka di mana-mana bukti naon al waridu waridun eta warid zadata zud wajabata wajib naon atam hulu mere tempo hatta yatima sehingga sampurna itu warid wayatamakanu jeung kongang warid fil minal qalbi tina hate payastawi mangka ngakuran ingdau disandingan sidakir naon ad-dunya akbalat nahan narima itu dunia abarot atau nukangan itu dunia waidakana jeung di mana-mana bukti naon waridun warid tawakal eta tawakal sidakir sorota jadi itu sidakir ba'da dalika dina sabadana itu kulun tawakal awadon eta anu nukeurkeun amrahu kana urusana itu sidakir ila rabbih ka pangeranna dakir fi kulli syai'in dina setiap perkara. Nah, jadi ieu mah sabada naon? Sabada zikir. Ya, sabada zikir. Wa idza kana sareng di mana-mana bukti si waridun eta warid sobar ta sobar siwa sidakir sorot jadi sidakir ba'da dalika dina sabada dikir ya layan zi aju eta moal ulang rasa kaget itu sidakir minta pakumil ahwali tina kagetna bertubi-tubina pakewuh wa kada jeung eta nya kitu di minal waridati tina pirang-pirang waridat qala nyarios sal imamu Imam Ghazali radhiyallahu anhu wali hadihi saktatu jeung eta pikeun ieu saktatah repeh tenang tentrem adabun ari aya pirang-pirang adab-adaban muraqabatullahi ari aya pirang-pirang adab-adaban muraqabah ka Allah wa ijra'un jeung ngaberjalan makna dikri jeung ngaberjalankeun makna dikir ala qalbi kana hatena si dakir di mata ketika dikir teh hati teh ngamanaan naon anu dibaca kurang bahkan sifat jamal kamal kohar jalal na Allah kudu kabayang kurang wa nafyul khawatiri sareng ari ngeuweuhkeun pirang-pirang karetek kula tegasna sakabeh khawatir wa jam'i hawasi sareng ngumpulkeun anggotana si zakir kula tegasna sakabeh hawasi bihaisula tataharruf kalawan sakira-kira terobah menuti sidakir atau salik naon syaratun hiji rambut na sidakir hiji buuk sidakir bahkan bakatku tenang cenah ulah aya robah walaupun satu lembar naon buuk cicing geus dikir tanya tenangkeun diri urang tawakalkeun urang ka Allah hadapkeun diri urang ka Allah ketika urang sabada naon zikir nya ulah cicing tenang tapi sare ulah bahkan rambut oge selembar pun ulah aya usik Masya Allah kalatil hurati seperti tingkahna ucing indastia dil paroti dina nalika ngintip beurit seperti kenaon ucing ngintip naon beurit dina pada cicing we dah kalem kitu nya teu usik-usik ha eta wa ayat tumajeng yen numputkeun si dakir nafsau kadir dirina si dakir nafasna sidakir biqadri taqati kalawan ukuran kemampuan miraran bolak-balik kalawan bolak-balik aqalluha ari pangsaeutikna dikir salah satun eta tilu ila sab'atin nepi ka 7 hatta yadura saingga yen muter naon al warid di jami'i arkanihi dina sakabe pirang-pirang rukunna itu dakir wa yubadira wala yubadira sareng ulah gagancangan si dakir syarbal mai kana nginum cai geus dikir teh ulah gancang hayang nginum cai kitu nya akibat dikri dina sabada naon dikir sabada dikir teh ulah langsung minum cai nyantai heula we painau karna saesna itu syarbal ma yutbiu eta mareunkeun itu syarbal ma makana perkara tahasol anu hasil tu ma min anwari tina pirang-pirang cahayana itu si zakir tina cahayana itu dikir atuh tina cahayana itu ma tawa dikir jadi sabada dikir ulah langsung minum naon minum cai sabab matak mareman kana naon cahaya sabada urang naon zikir nyantai tengok hayang euy baida dawamat maka di mana-mana ngadawamkeun
Faida dawam tak maka di mana-mana ngadawamkeun anjeun ala dikri kana dikir bihadal adabi kalawan ieu adab-adaban. Di mana-mana urang geus ngadawamkeun ieu zikir kalawan nganggo naon? Adab tata krama engke akhirna bakal taroko. Naik anjeun. Etas adu tegesna naik itu si dakir. Wah, bakal naik derajat urang di hadapan Allah. Lamun geus dawam urang dikir bake adab tata krama. Adab tata kramana cek tadi samemehna lakukeun, keur dikirna laksanakeun, nya kitu di sabadana harus dikerjakan. Wa isbatul alifi sareng ari netepkeun alif daruratan eta darurah ala hadin netepkeun anak wala tardo akana ridho akana dunia atau tamliku jeung teu ta'alluq akana itu kaitu mar'ah bihada dikri kalawan ieu dikir mustamid anu ngurung alal adabi kana adab-adaban ay bisa babi tegesna kalawan sababna ieu dikir a'la rotabi kala pangluhurna pirang-pirang martabat jam urat batin ay lapa rotabi eta jamana rotabun waya jeung ari itu rotbah al khaliqatu hasanati muhmudati eta pirang akhlak anu di alus anu dipuji akibatuha anu ari akibatna itu khaliqatul hasanah gitunya wa adna rotbatil islamiyati sareng ari pon ari panghandapna martabat anu bangsa Islamiyah laumun nafsi eta moyogna kana nafsu alama kana perkara sodaro anu bijil itu emak min hatina itu nafsu minimal etanya ngarasa diri teh naon hina gitunya minal di hadapan Allah tadi minal mukhalafati tina pirang-pirang wilayaan wa ala hajing ari pangluhurna martabat rotbatu siddiqiyah eta martabatna siddiqiyah yanalu anu ngarawat hakana itu rotbah sal abdu hamba ba'da dukhuli dina sabada asupna itu abdu fi maqamil ihsani dina maqamna ihsan. Nah kayak bakal kena kana maqam siddiqiyah geus dawam zikir nya. Bahkan jalmi anu deket ka Allah itu nya sagala rutina bakal dicumpuanan ku Allah. Wa wasar artu maqamul ihsan anta buda eta ibadah anjeun Allah ka Gusti Allah. Karena kaya saya sunah anjeun taro eta ningali anjeun ku ka Allah. Eta ihsan anta budallah kana ka tarahu fa ilam takun tarahu fa innahu yarak. Kata ihsan. Wa ratbatu siddiqiyah sareng ari ratbatu siddiqiyah di nafsiha dina datiana itu ratbatu siddiqiyah murad abun eta pirang-pirang tartiban mutafawit otatun anu misa-misa atau anu beda-beda baduha tegesna ari sapalina itu marotib a'la eta langkung leuwih luhur mimba di tina sapalina deui wa ala jeung ari pangluhurna itu marotib rotbatu Abi Bakar Siddiq eta martabatna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu masyaallah pangluhurna martabat deui iwati martabat Abu Bakar Siddiq bahkan dina kitabna Sahihul Ibad diterangkeun seandainya imana Abu Bakar ditimbang jeung iman sakabeh makhluk Allah maka bakal berat kene iman saha Abu Bakar. Masyaallah. Abu Bakar sangat luar biasa. Wala ya'lu jeung teluhur itu Abu Bakar Siddiq maqamata siddiqin siddiqiyati kana maqamna kalawan maqamna siddiqiyah ila maqaman nubuwati kajaba maqamna nubuwah. Aya tapi nya nu ngaluhuran maqam Abu Bakar nyatanya maqam para nabi. Wa sahibu maqamis siddiqiyah maka ari sahibna maqam siddiqiyah lau tahatok eta lamun ngalengkahkeun naon maqamna itu Abu Bakar tanazila yakin turun pi maqamin nubuwati dina maqamna nubuwah hampir-hampiran bakal Abu Bakar kan moal aya di nabi sabada kanjeun nabi ila nubuwah takajaba nubuwah qad kutimat nyata ditutupan itu nubuwah tuh seandaina aya di nabi sabada rasul maka Abu Bakar bakal jadi nabi bakat kuluhur maqamna kan moal bisa gitunya da la nabi ya ba di anak khotimul
dia cek Rasul moal aya di nabi sabada Rasul binabiyina kalawan nabi urang sararea Muhammadin tegasna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa siddiqiyah sareng ari siddiqah lan tutam eta teu ditutup nama qaum siddiqiyah maka ari maqam siddiqiyah maqamul wilayatil kubra eta maqam wilayatil kubra wal hilafatul udma sareng ari hilafatul udma wa hadal maqam jeung ari maqam tatarodapu eta tuluy-tuluy tiadene itu hadal makom naon al futuhatu pirang-pirang terbuka wa ta'adu majeng agung naon at-tajaliyatu pirang-pirang tajaliyat wa tatima jeung sampurna naon al musyahadatu pirang-pirang musyahadah wal kusyufatu jeung pirang-pirang kusyufat li kamalin nafsi karena sampurna nafsu wa husnu sopaiha sareng alus bersihna nafsu wala yumkinu jeung teu kongang naon al-usul tepi ilai kana itu makom illa ba'dal fana'i kajaba dina sabada ruksa wa huwa jeung ari tu pana zawalu sifati nafsil madmumati eta leungitna sifat anu dicacad bil kuliati kalawan sakabehna hatta la tasira saengga teu jadi itu nafsu tapi tatan eta anu ngalieuk ila syai'in kana sesuatu min hatina itu nafsu batazadu balik ta zuhud akan itu nafsu kama seberikan perkara tazhadu anu zuhud anjeun akmalal jipati kana akala jipati kana ngadahar bangke masalah umpamana wasifatu asal ari sifatna nafsu al madmumatu eta anu dicacat ia ari itu sifatun madmumah al hasadu eta hasud eta bersihan dina hati urang wal hikdu sareng mundak-mundak bersihan dina hati urang wa hubu jahi saresepna komara kapangkatan bersihan eta wa saitu sareng cinta kana masyhur wal muhawadatu sareng hayang dipuji wa riyasatu sareng riyasah wa syahawatu sareng pirang-pirang syahwat wal kibru sareng akabur wa riya'u sareng riya wal ujbu sareng ujub wa nifaqu sareng munafik wal gururu sareng nipu wa bugdu ahadin sareng bentuk seseorang minal khalqi ti makhluk ligori gordin syar'in benduna teh karena aya tujuan bangsa sara wa nawidalika jeung saumpamana kabeh sabab aya gambaran bendu anu di parentah ku syara bahkan baida zalat jiga kieu ya urang teu meunang geuleuh ka jelemana tapi lamun ka akhlakna mah meunang baida zalat maka di mana-mana leungit anu ti itu abdu naon hadil ausopu ieu pirang-pirang sifat al-qabihah anu nu goreng di mana geus leungit sifat atau tadi nu goreng ita sopatan dari maka sifatan itu abdu bi ada dia tina kalawan-lawanan sifatnya itu ausop mina sifatil hamidati tina pirang-pirang sifat anu dipuji. Namun eueuh sifat nu goreng berarti bakal aya sifat anu naon alus kasyafaqati sapertoskeun syafaqah nyaan warofati sareng welas alal khalqi ka makhluk hatta bihubbin hatta yuhiba sehingga resep si jama ligori kalian di si jama makana perkara yuhiba anu cinta si jama li nafsi kadirina si jama cinta ka baturnya ka batur teh seolah-olah seperti nya anak ka diri sorangan wal ikhlas sareng ikhlas wa husnul khuluq sareng alus akhlak wasakho jeung bageran wal mas'anatu sareng tenang tentrem alati anu talaba anu nyupihakeun itu lati sa'an nabiyyu Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi qauli kalawan nawan Kangjeng Nabi Allah mi Allah ahyini muga ngahirupkeun Gusti ni ka abdi miskinan kana miskin wa amit jeung muga ngamotkeun Gusti ni ka abdi miskinan kalawan miskin wa syur sareng muga ngumpulkeun Gusti ni ka abdi fi jumratil masakin dina golongan pirang-pirang anu miskin wa adil miskinah jeung ari miskinah yaratu miskinah wudu'un nafsi eta DP na nafsu lima qomil uluhiyati kana maqam uluhiyah lain hayang miskin berartinya tapi kudu nafsi gitu ya maqam uluhiyah DP rendah diri urang di hadapan Allah pasrahkeun segala urusan urang ka Allah ku Allah bakal ditulungan lamun urang yakin ka Allah hayang naon-naon ge hayang ilmu hayang beunghar hayang
jodoh, hayang sehat, hayang pinter, itunya hayang naon we sagala rupi ku Allah bakal dipaparin asal urang ngarendahkeun diri di hadapan Allah, hina di hadapan Allah, Allah Al-Aziz anu mulia. Wa hablu janahi sareng andapna jangjang lil bariyati ka makhluk kabeh ulah takabur jeung sombong walaupun ka makhluk hatta layasma saengga yen teu nyarekan saso hibuha anu ngabogaan liriyasati kana riasa. Masya Allah roihatan kana ambek wa sohibuha sareng ari anu ngabogaan itu mas kana wa itu sohib al abdul hakiki eta hamba anu hakiki as-sidiku anu bener paman mangkari saja malam yatasib anu teu narima kasifatan itu man biak lawan mas kana lam yalu tamu kosong naon nafsu dilina itu siman min munazaatil haqi tina ngalawanan Allah taala bari mahlu Allah ya ahosi ausofi dina pangleuwih khususna pirang-pirang sifatan Allah bi anna riyasata karna saesna riyasa innama takunu eta pasina bukti itu riyasa lil fa'ili eta pikeun fa'il alal muhtari goni kan muhtar anu goni alal itlaqin tepan kana mutlak wa hiya jeung ari itu riyasa la tupariku eta temisahan sal insanu manusia illa ba'dal mujahadati kajaba sabadana mujahadah al kubro anu kubro fa'il kuha mangka ari akarna itu kubro mujahadatu kubro layan kotiu eta teu narima pegat itu kibriya ala adin an adin di seseorang illa man kajaba jama khassa anu nangtukeun ka itu man sallallahu Gusti Allah bil ubudiyati kalawan ubudiyah al mahdoti anu melas walida jeung kana itu ahad qalu ngucap arifin akhir madina akhirna perkara ya khruju anu kaluar itu maminang qalbi siddikin dina hatena siddikin anu bener kabeh ariyasa tu eta riyasa wala yasalu jeung teu gampang naon alusulu usul ilaya ka itu siddiq adatan cek adat illa bi mudawamati dzikri la ilaha illallah wa bisa hasil kajaba aku ngalanggengkeun dzikir lapan la ilaha illallah lailan dzikir la ilaha illallah teh dina waktu wengi wa naharon sareng dina waktu siang ma'a ta'alluqil qalbi sarta cantelna hate dawamukeun kurang zikir ka Allah sarta cumantelna hate billahi ka Allah wahdahu baris sahidina Allah dawamukeun kurang zikir ka Allah wal ju' bahkan ketika dikirna teh kade patuangan ulah wareg ting sareng lapar sabab lamun patuangan wareg nu aya tunduh wasaru sareng nyaring wal i'tizalu sareng nyabut aninasi ti manusia cingkahan manusia nya leungitkeun pemikiran anu teu aya manfaat jeung teu aya paedahna wasumtu jeung repeh ila antikrilahi kajabatina dikir ka Allah taala bari mahalur Allah wa mula adatu baqiyati arkani tariqi sareng ari ngalirik sasesana pirang-pirang jalan alati anu sayati anu bakal datang naon bayanwa pepertelaan itu lati insyaallah mun ngresakeun insyaallah Gusti Allah taala bari mahalur Allah huwa san ari itu baqiyah al musamma eta anu dinamian bil mujahadati kalawan mujahadah qala ngadau Allah taala bari mahalur Allah walladzina jahadu fina lanahdiyanahum subulana sareng ari jalmi-jalmi jahadu anu mujahadah itu alladzina fina di kami lanahdiyana tayakin nudukeun kami itu alladzina subulana kana jalan kami wahada taro sareng ari ieu teh ataruki eta taroki waritu taroki teh al musamma eta nu dinamian bisuluki kalawan suluk ila malakil muluki ka malakil muluk ingda taifati mungguh ahli tasawuf wa amma sairu sareng anapun ari lempang ilallahi ka Allah taala bari mahalur Allah bahwa mangkar itu sair tawajjul qalbi eta teh madepna hate ila rabbi ka Allah padepkeun urang rek lempang ka Allah ma mukhalafatin nafsi sarta nyulayaan nafsu ulah kieu ye hayang lempang ka Allah tapi nafsu masih kan dituturkeun bohong eta mah hayang lempangna ka Allah teh lamun bener urang hayang lempang ka Allah ulah nuturkeun hawa nafsu bisyahwatiha dina syahwatna nafsu walau mubahatan sok sanajan anu dimubahkeun tolban karena nyupih runyupri mardotillahi kana karidoan Allah taala bari mahalur Allah
wa isaron sareng milih lahu ka Allah alama kana perkara siwahu anu salian ti Allah nya bener-bener urang rek lempang ka Allah leungitkeun itu nyalam urang bener lempang ka Allah mah ketika urang keluar ti masjid ti madrasah moal wani make naon sendal batur gitu kan aya geuteuna wah itu sendalna saha nu batur oh kan urang lempang ka Allah ulah make sendal nu eta sababna eta butut itu alus eta encan berarti lempang ka Allah mah moal wani ngalakukeun maksiat ketika aya di hareupeun urang nya kamaksiatan naon wae sabab urang rek lempang ka Allah ditinggalkeun ku urang pasairu mangkari lempang kasababi eta seperti sabab bisulukin dina suluk wa qad yutlaku sareng terkadang dimutlakeun naon asuluku suluk ala makna sani kana makna nu kadua aidon deui wasuluku sareng ari suluk ilallahi ka Allah taala bari mahlur Allah tariqatun nabiyyin eta jalanna para nabi kabeh itu jalan perjalanan para nabi piraku urang teu hayang lempang ka Allah anu nyutakeun nu ngahirupkeun nu ngarinsian ka urang jeung teu bakal ngamotan ka urang wasidikin sareng perjalanan asidikin wal ulama'il amilin anu bener kabeh jeung ulamaul amilin ulama anu ngamalkeun kana ilmuna ulamul amilin nya illa annahu kajaba saya sunah itu suruk muhtalipun eta anu beda-beda tapi tong aneh sulukna jalmi teh beda-beda tapi na ka Allah teh beda-beda urang mah hayang tapi ka Allah teh biasa ku taroki tiasa ku tanazzul jalana rek ku zikir aya nu ku salawat aya nu ku ngaji we sulukna ka sate ka Allah aya nu ku silaturahim aya nu ku sedekah aya nu ku nyieun hade kana jadi indung bapa aya nu ku nyieun hade kana jadi guru itu jalan suluk ka Allah biasa wasulukul anbiya imang kari sulukna pirang-pirang nabi alaihi wassalatu wassalam alaihi ma tetep itu nabi as-salatu rahmat Allah wassalamu salam kasamatan Allah mabduuhu eta arik tempatna itu sulukul anbiya ataroki eta taroki tetep para nabi ge tarokinya min nufusim mutahharatin tina jiwa anu disucikeun kamaliatin anu sampurna ilama nepi kana perkara lani ayata anu teu aya tungtungna eta tetep nepikeun ma minal maqamatil ihsaniyati tina pirang-pirang maqam anu bangsa sae wa wasar alitu suluk binafsi dina datiana itu lama mutapawitun eta anu beda-beda pasuluku ulil azmi mangka sulukna ulil azmi minhum eta tetep tina sapalina sulukil ulil azmi akla ari anu aya luhur ari aya anu leuwih luhur wa ajalu jeung anu leuwih agung min suluki goirin tina sulukna itu lian anu kabeh. Jadi semakin tingkatan zamana semakin tinggi itu sulukna berarti semakin hese jeung semakin luhur jeung semakin agung. Wa suluku sayyidil ulil azmi sareng ari sulukna sayyidil ulil azmi alaihi atabaitu ulil azmi alaihi wa alim jeung itu nabi abdulus salat air pangutamina rahmat wasami ngasamatan akla eta langkung luhur min goiri tinimbang lian ti itu sayyidil ulil azmi wa sulukna rasul mah leuwih naon leuwih jero bahkan teu bisa kanilai berapa derajat sulukna rasul termasuk imana rasul il mabduhu karena ada tempat mimitina itu suluk nihayatu goiri masyaallah eta nihayah lianti itu sulukna ulil azmi wa amma suluku goiri jeung anapun ari sulukna lianti nu kabeh pamin nupusi amaratin taeta tatina ngalawanana nafsu anu marentah aulawamatin atawa nafsu lawamah dulman karena kana zalim ila nafsin kamilatin kana nafsu anu sampurna sidikiyatin bangsa sidikiyah wa nihayatu jeung ari pirang-pirang nihayah mutahtalif eta narima beda-beda fil asyraqi dina moncorongna biasa bi ihtilafil bidayati kalawan ngitung-ngitung beda-bedana bidayah fa bi ihraqil bidayati maka kalawan durukna bidayah yakunu bukti naon asyraqun nihayati moncorongna itu nihayah. Masyaallah. Wa nupusu jeung ari nupus sab'atun eta teh aya 7. Eta ari pirang-pirang nafsu teh cenah aya sabaraha? Aya 7. Biasa bi ausop ya kalawan ngitung-ngitung pirang-pirang sifatan nafsu. Wa ila jeung lamun itu biasa bi ausop paya mangkar itu nafsu wahidatun eta teh eta hiji. Al ula ari nu kahijina nafsu teh aya nafsu al amaratu bisu. Eta nafsu anu marentah bisui kana goreng.
Wahia sareng atu nafsu al amaratu bisu alati eta anu la ta'mur eta tara marentah sa sahibu anu ngabogaan itu nafsu al amaratu bisu bi khairin kalawan hade. Di ngaranna ge nafsu amaratu bisu tara marentah kana hade cenah nafsu amaratu bisu goreng we. Jadi lamun aya di diri urang nu marentah kana goreng wae ngaranna nu kitu teh nafsu naon amaratu bisu. Faida jahada maka di mana-mana mujahadah ka itu nafsu nasa sahibu anu ngaboga nafsu wala pajeng nyulayaan si sahib akan itu nafsu bisyahwati adina syahwatna itu nafsu amaro bisu hatta anat sehingga ngaku itu nafsu hatta ida sehingga ngaku itu nafsu bitbail haqi kana turut kana Allah wasakana jeung repe itu nafsu tahtal amri dina tah parentahna parentah at-taklifi anu bangsa taklifi walakin ha tetapi hari itu nafsu taglibu eta galib tu nafsu sahibuha ka anu ngabogaan nafsu fi aksari ahwali hadina pangseurna tinggalna nafsu sumatarju tuluy balik itu nafsu ilaihi kaitu sahib bilaumi kalawan pamoyok alama kana perkara waqa'an tu bi baituma wasumiat sareng dinamian itu nafsu lawamatan kana lawama. Aya nomor kadua waya sareng itu nafsu lawamah asaniatu eta teh anu nomor kasabaraha kadua nafsu teh nafsu lawamah faida khoda maka di mana-mana nyandak si jalma fil mujahadati dina mujahadah wal kadi jeung payah atamala sehingga condong itu nafsu ila alimil kudusi kana alamil kudusi kana am kudus wastabarat jeung bersinar itu nafsu bihasu aulimat kalawan sakira-kira diilhaman itu nafsu wajawaro tuluy lacut akan itu nafsu wa taqwa jeung taqwana itu nafsu sumiat adinamian itu nafsu mulhamatan kana mulhamah wa ya jeung atuh nafsu mulhamah mulimah teh asali satu eta teh nafsu anu nomor kasabaraha atilu wa alamatu jeung ari cirina itu nafsu mulimah teh ayyari paetayannya hosa soibu anu ngaboga nafsu dasai sia kana krotegna itu si nafsu al khafiyah anu samar adaki ku anu lemes lembut minaria tinaria eta wal ujbi jeung ujub bogodali kajang tanu kabeh faida lazima maka di mana-mana mesti naon al mujahadah tu mujahadah hatta zala saingga leungit an hati itu nafsu naon asyahwatu pirang-pirang syahwat wa tabadalat jeung ngaganti naon asifatu sifat al madmumatu anu dipuji bil mahmudati kalawan naon al madmumatu anu dicacat bil mahmudati kalawan anu dipuji wa ta'ala qad jeung jadi itu nafsu bi alak jamaliyati kalawan ahlak anu gending minarofati tina welas wa rahmati jeung nyaah walut bi jeung tegasna welas ti welas wal kurmi jeung bageran wadu jeung resep sumiat tadi namian itu nafsu mutmainnatan kana nafsu mutmainnah wa ya jeung atu nafsu mutmainnah ar-rabi'atu eta nomor kaopat wa hadal maqam jeung ari maqam wa ari tu ada maqam mabdaul wusuli eta tempat mimitina usul ilallahi ka Allah taala bareng Allah. Ya alus nafsu naon mutmainnah nomor kasabaraha? Opat. Walakin tetapi hari itu nafsu mutmainnah la tahlu eta kosong nafsu mutmainnah ilmin dasaisin khafiyatin tina kratag anu samar jidan kacida kasyirki khafi seperti aya syirik khafi. Wa hubiriyasati jangan sepkamara ila anha kajaba saesuna itu dasais na lihopaya karena samarna itu dasais kartagna wadak koti hajeng lembutna dasais layu berikut temanggian kana dasais saha illa alwa kajaba ahlina itu dasais alladina tegasna jama-jama nawaro anunya angan saullah Gusti Allah basoirahum kana paningalina itu alladina jama-jama bi anna dohiriha kana saesna dohirna basoir as-salahu eta teh lulus nah hate wal ittisafu jeung narima ka sifatan bi sifatil hamidati kalawan sifat anu dipuji minal kurmi tina bageran wal himi jeung hilin wa tawakkalu jeung tawakal wa zudi sujud wal waru jeung apik wa syukri jeung syukur wa sabri jeung sabar wa taslimi jeung pasrah sumarah wa ridho sang ridho bil qada'i kalawan qada qadar ti Allah man kisyafi ba'di asrorin sarta narima kabukana sapaina penang-penang rahasia wa hiraqi ba'di adatin sareng narima ngabadahna sapali pirang-pirang adat wa doa ba'di karomatin jeung dohirna sapalina pirang-pirang karomah wali rabbi madonna
Umpama dona mangka terkadang nyangka sahibuha anu ngabogaan itu nafsu anau kana saesuna sahib al imamul a'dom eta imam a'dom wa anna maqamahu jeung saesuna makomna sareng saesuna ari makomna itu imam a'dom wa itu makom al makomu eta teh makom al afhamu anu agung makomna sahib al imamul a'dom wa hada jeung ari teh min jumlah tidak saisin eta tina jumlah nakrotot faida adrokta maka di mana-mana manggihan huka itu sahib saun al inayatu inayah al ilahiyatu anu bangsa kapangeranan wastanada jeung nyarande sahib ila syaikhihi ka guruna si sahib bil kulliyati kalawan sakabehna walazima jeung ngamistikeun sahib al mujahadata kana mujahadah hatta tamakana sehingga kungan si sahib dina sifatil mahmudati dina pirang-pirang sifat anu dipuji wan koto ajeng narima pegat anu di sahib naon irkuria ngocor naria wasorot jeung jadi naon nafsu dirina sahib dalilatan eta teh jadi hina wastawa jeung narima sarua ing daud disandingan sahib naon almadu pujian wada mujing panyacan wadah kholat jeung jadi asup itu nafsu fi maqamil pana idina maqam pana warodiyat jeung ridho itu nafsu bi kulli ma kalawan setiap perkara ya kau anu tumi baitu ma fil kauni di makhluk min ghairi itiradin tinan teu ngalawanan aslan sama sekali sumiat tadi namanya itu nafsu radiyatan kana nafsu radiyah wahya jeung atu nafsu radiyah al khamisatu eta nomor ka 5 walakin ru'yatul pana tetapi na ari ningalina pana wal islasu jeung ilas rubama auqaat terkadang tumiba itu ru'yatul pana fi syai'in dina hiji perkara minal ajabi tina pirang-pirang ujub wa yarju maka balik di kalawan itu syai' naon al qaqariyu mundur wal yastain maka kudu cawis-cawis itu si sahib nya nu tadi nu ngabogaana mindalika tina itu ajab mad mudawamati dikri sarta ngalanggengkeun dikir wal iltijai jeung nyalindung ilallahi ka Allah wa mulahadatu annahu jeung aling ngarilik annahu kana saesuna kalakuan jeung tingkah layatim eta teu sampurna lau ka itu si sahib teh anu ngabogaan naon al khalasu bersih ila bil madadi syaihi kajaba kalawan pertulungan ti guru faida fana maka di mana-mana hancur si sahib atau ruksak sahib anil fana itina ruksak wa khalasu jeung salama si sahib min ru'yatil ikhlasi tina ningalina ikhlas tajalata tajali sahib alaiha kana nafsu lirido kana ridho wa apa jeung hampura an kulima tina setiap perkara mabo anu geus kaliwat itu mah wa tabadalat jeung narima ngagantian naon sayi'atuha pirang-pirang kagorengan itu nafsu hasanatin ku pirang-pirang kalusan wan patah jeung narima kabuka terbuka lah pikeun nafsu naon abwabul adwaki pirang-pirang pintu na pangrasa wat tajaliyati sareng pirang-pirang tajali pasorot maka jadi itu nafsu gori kotan eta anu teuleum bi bihari tauhidi dina tauhid anu disarupakeun kana sagara atanapi lautan wa aisataha jeung ngaludeungkeun akan itu nafsu naon bila kalawan labil balil israri ku pirang-pirang rahasia bitagridi kalawan sora manuk walida jeung karena itu tagrid sumiatina mian itu nafsu mardiyatan kana mardiyah nafsu mardiyah di annaha karena saya sunah nafsu bi inayatillahi eta kalawan pertulungan Allah mar'iyatan barena anu di pingpin itu nafsu waya jeung itu nafsu asa di satu eta anu nomor kagenap illa ana saibal himati kajaba saya sunah ngabogan cita-cita al aliyat anu luhur layar do eta teu ridho itu saib bil wukufi kang wukuf ingda hadil maqam mati dina sandingan ieu pirang-pirang maqam wa ing kana sok sanajan bukti itu hadil maqamah saniatan eta anu goreng balia serubaik ta lem saniatan eta anu ludeung balia serubaik ta lempang itu saib minal panai tina pana ilal baqoi ka baqo masyaallah ti makhluk Allah langsung
Wayat lubu junjuk risoib waslal lil wasil kana tepungna anu tepung bitamami liqoi kalawan sampurnana pendak watana. Watau nadi maka ngegerok tu sahibu ka Allah haqiqal aqwani kana pirang-pirang hakikat makhluk. Inna manahnu pasnari kami fitnah tunata fitnah. Fala takfur maka ulah kufur anjeun wa inna ila rabbika jeung saesuna ka pangeran anjeun al muntaha ari tempatna antek pada sar maka di mana-mana lempang sahib ila manazil ibtali kana tempat anu ngabatalkeun wa haula pajeng nyurayan sahib ad-dunya kana dunya waro adorihi dina satu galon tohirna itu sahib. Nah datang agarau kata sahib sarobu pangeran itu sahib biasa nih makolin kalauan pangadena ucapan ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Masya Allah. Ya ayyuhan nafsu nafsu al mutmainnah anu tentrem irji'i balik anjeun ila rabbiki ka pangeran anjeun radiyatan barin anu ridho mardiyatan anu pikaridho. Dakola maka di mana wadkhuli maka asup anjeun fi ibadi di amba kuring wadkhuli jeung asup anjeun jannati ka surga kuring. Aya dulu maka asup itu si nafsu paidu maka ngasupkeun hakat si nafsu sarobu pangeran nafsu fi ibadil ihsani dina ibad hambana anu alus. Aya lu jeung ngalaan Allah alaikana nafsu hal ardwani kana ngalaana pakaian kariduan kana anak kariduan. Wa yadul jeung ngasupkeun Allah kana nafsu jannati syuhudi kana jannati syuhud. Wa yajlisu jeung ngadieukeun Allah kana nafsu fi maqadi sidqin dina tempat anu bener indal mulkil ma'bud munggu Allah anu dibadahan. Wa fi hadal maqam jeung dina ieu maqam qad tamat nyata sampurna naon al mujahadatu mujahadah wal qabidatu jeung tegasna mujahadah bi anna sifatal kamali karena saesuna pirang-pirang sifat kesempurnaan sorot ajadi itu sifatul kamal lapikeun itu nafsu tab'an eta tabiat wasajiyatan jeung watak watu sama jeung dinamian naon an nafsu fihi dina itu makom bil kamilati kalawan nafsu kamilah. Ini terakhir wahya itu nafsu kamilah as-sabi'atu eta anu nomor ka 7 wahya jeung ari itu nafsu kamilah aqdamun nufusi eta paling agungna pirang-pirang nafsu. Aya pangluhurna pangagungna nafsu teh naonana qadron ukuranna wa akmalu ajeng pang sampurnana itu nafsu naonana pahron kagunganana wa ma'adalika jeung sartana itu adamun nufus layan qatil moal narima pegat naon tar kiha naikna itu nufus abadan dina salawasna di anal kamila karena saesna nu sampurna yakbalu eta narima itu si kamil al kamala kana kasanu sampurna falam tazal tuluy teu eureun-eureun itu nafsu kamila tataroko eta naik itu nafsu kamila hatta tashhada saingan nyaksi itu nafsu kamilah al haqqo ka Allah taala barima Allah qoblal aqwani dina samemeh makhluk wa musyahadati sareng musyahadah ka Allah taala barima Allah kula syai'in kana setiap perkara wa itu musyahadah al musamma eta nu dinamian ing daun munggu para ulama ahli sufi bil muayyanati kalawan muayyanah cenah wa hada jeung ari ieu muayyanati wa tu muayyanati ya ainul yaqin eta ainul yaqin bada anjazat ina sabada yen meunang itu musyahadah ilmal yakin kalau dimakin Allah di anu kuaritul ladzi ma'rifatu eta ma'rifat ka Allah taala bari makhluk Allah bil barohini kalawan dalil summa aqul yakin tuli aqul yakin wa ya sareng itu aqul yakin musyahadatu eta musyahadah ka Allah taala bari Allah fi kulli syai'in dina setiap perkara min ghairi hululin tina henteu menggon wala ti hadin jeung tengah hiji wala ittisalin jeung teu narima antal walan bisolin jeung teu narima pisah kalmir ati sapertoskeun kaca taro anu ningali anjeun fi hadina itu mir'ah wajhaka kana wajah anjeun min ghairi hulul wajhi tinantamna menggon wajah fi hadina itu mir'ah wala ti hadin jeung tengah hiji wahada jeung ari ieu teh mir'ah teh musyahadun eta musyahadu taklukin eta musyahadah pangraksa laidriku anu bisa manggihan kana itu dauk sahila alu kajabalina dauk. Masya Allah
Jadi moal bisa ngarasakeun itu karena ma'rifat kajaba ahli ma'rifat. Wa saibu adal maqam jeung ari anu ngagaduhan ieu maqam layat turu eta tepegat itu sahib anil ibadati tina ibadah moal diana kana susun ibadah sorot eta jadi itu ibadah tomuh eta watakna sahib imma bil lisan ibadah nati ku lisan ku nyeureun dikeun wa imma bil jinan atana ku hate ku seueur sabar tawakal syukur ridho wa imma bil arkan atawa sareng bohku kalau pirang-pirang anggota tengah gerakeun adan ku salat puasa zakat patahari katuh mangka hari usikna itu si sohibnya sahibul musyahadah teh hadal maqam hasanatun eta pirang-pirang kaalusan wa angpasu jeung ari empesana itu si sahibul musyahadah anu geus bisa musyahadah teh anu tadi dikirna ku lisan ku jinan jeung ku alqan ibadatun eta pirang-pirang ibadah. Matak setiap empesan ahli dikir ahli ma'rifat mah ngareng kaluar ngareng kajawab teh maca Allah ta'ala subhanallah la ilaha illallah Allah urang mah kan ngareng boro-boro inget dikirnya bahkan kadang urang keur dikir oge teu inget urang teh keur naon keur dikir duka bakat ku husu ku ma'rifat atawa duka ku poho bakat ku poho eta mah ka Allah. Ya ahli ma'rifat mah keur kieu we urang keur ngobrol kan ngareng HP urang teh ngobrol teh kata Allah subhanallah. Jika akan jadi ibadah. Seluruh anggota badan setiap gerak-gerikna terjadi ibadah. Rek lisana, rek hatena, rek badana. Walida jeung karena kitu qala nyarosa Sayyid Muhammad wafa Abu Said Ali wafa radhiyallahu anhuma wa ba'dal fana jeung dina sabada rusak billahi ka Allah kun bukti anjeun kaifa mata syakumaha karep anjeun masyaallah geus pana mah ka Allah itunya pa ilmu ka mangkari ilmu anjeun lajah teh bodoh wapi luka jeung ari pada belanja lawazun eta telacut tina dosa telacut dosa geus pana mah moal ya seutik oge itunya bahwa mangka hari itu musyahadah sohibul musyahadah mahfudun eta anu didiksa minal wuqu'i tina tumiba lamun para wali mah mahfud kan ya lamun para nabi mah maksum bil mukhalafati dina pirang-pirang mukhalafah liudurihi karena hadirna sohibul musyahadah innama daiman dina salawasna ma'allahi sartana Allah fi jamil halati dina sakabe pirang-pirang tingkah wa'lam sareng kedah terang anjeun anal kamilina kana saeuna anu sampurna kabeh binasi dina manusia fi aqoli dina pangseutik anu leuwih seutik ini salikuna kana ari salikun ilallahi ka Allah taala berallah minal mu'minina ti jama mukmin kabeh qaliluna eta anu seutik kabeh wal wasiluna jeung ari wasilun minhum di wasilun qaliluna eta anu seutik kabeh wal kamiluna jeung ari kamilun minhum ti itu wasilun qaliluna eta anu seutik kabeh emang seutik cenah nu hayang tepi ka Allah urang mah kudu hayang tepi ka saha ka Allah. Piraku urang teh hayang tepi ka Allah. Mah tenang geus tepi ka Allah. Nya urang tatagenan ka makhluk geus ngarasa ngeunah kan nya karasana teh. Komo lamun urang geus kitunya yakin bahwa Allah nu ngalindungi ka urang. Acak urang boga taleukeman ka kolot ka dulur sok alasa nyaman. Piraku urang ka Allah teh hayang. Jangan ketenangan jiwa. Supaya orang tepi ke Allah kumaha we carana idi sairu karena ari lempang ilallah taala karena ka Allah taala bari mahlur Allah sa'bun eta teh hese sulit jidan kacida layak diru anu mampu itu sair alai ka itu sair ila duhimatin kajaba anu ngabogaan cita-cita aliyatin anu luhur moal bisa tepi ka Allah kajaba urang sungguh-sungguh hayang tepi ka Allah manjada wajada wasidkun kamilun sareng bener anu sampurna intarkul maklupati karena ari ninggalkeun pirang-pirang anu ngeunah minat ta'ami tina kadaharan wal manami jeung sare
wajab ilmali jeung ngumpulkeun harta wa hubul jahi jeung resep komara wa sairi syahwati sareng sasesana pirang-pirang syahwat layak diru eta teu mampu alai kana itu tarkul ma'lufat ilal qalil hajawan seutik emang hese eta teh nya urang mada lamun dahar hayang wareg lamun sare hayang wareg lamun harta hayang loba mun pangkat komara hayang luhur kitu nya syahwat sagala itu dituturkeun hese ngajauhan eta mata jauhan hawa nafsu minal itoli tina batalkeun wa tariqu jeung ari tarik fi hadina itu nu kabeh mupawazun eta teh anu mupawizun wa muhlikatun panazi eta teh anu bajak nyata nu loba nu beda-beda jalanana teh mupawizun eta anu loba wa muhlikatun jeung anu tiasa di anu ngaruksak mupawizun wa tariqu jeung ari jalan pihadi itu kabeh mupawizun eta aya anu ngabagyakeun nya jalanna teh menuju ka Allah teh tiasa matak bagya ngabagyakeun wa muhlikatun sareng aya pirang-pirang anu ngaruksak panaji mangka ari anu salamet pihadina itu muhlikat qalilun dia teh saeutik antara nu salamet jeung nu cilaka teh loba kana nu cilaka daripada nu naon salamet matak mudah-mudahan urang mah termasuk jalmi anu naon salamet walida jeung karena kitu kila dicarioskeun walida jeung karena itu naji kila dicarioskeun kae palusul kumaha bisa tepi ila suad ka suad waduna jeung tanpana suad qalil nyaetikeun qalilul jibal nyaetikeun gunung wa bainahuna jeung di antara gunung hatupun eta teh aya karuksakan wa rajulu jeung rajul hafiyatun eta teh nyeker wa maliyun jeung wa mali jeung eta kuring murakabun ari make kendaraan nah wal yadu jeung ari kakuatan soprun eta teh kosong wa tariqu jeung ari jalan muhawwapun eta teh pika paureun mudah-mudahan manfaat jeung urang cing tiasa tepi ka Allah piraku urang teu hayang tepi ka saha ka Allah minimal dina hate urang teh tatagenan weh minimal ka Allah lah awalna mah gitu yang kaduana eangan jalan kumaha carana urang bisa tepi ka Allah supaya menang ridho Allah akhirna urang jadi jalma anu marifat ka Allah mudah-mudahan manfaat wallahu a'lam bissawab wa bin fa'na bima alam tanah wa bi